Assalamualaikum, sampurasun, kumaha damang. Alhamdulillah, najan masih pandemi, kudu tetep semangat diajarna. Ayeuna dina pertemuan kadua, ibu bade ngadongeng. Regepkeun nya. Sakadang kuya jeung sakadang monyet melak cau. Isuk-isuk, sakadang monyet geus datang nyamperkeun ka sakadang kuya. Sakadang kuya, Huk, kenaon? oh, biasa we keur moyan. Tembal sakadang kuya anu keur cinutrung dina batu. Ari peuting sare di mana sakadang monyet teh? Sakadang kuya malik nanya. Di ditu, di dekat kebon patani. Baru? Nah ujang, teu sieun ku patani. Henteu, da patanina oge arareuweuh. Imahna ge katenjona karosong. Jigana mah keur arindit jauh. Kade sing ati-ati mun papangi jeung patani. Patani teh manusa. Manusa teh harahak jeung sagala beuki deui. Sing percaya we atuh ka uing. Jempe sajongjonan, pok sakadang monyet nyarita deui. Lain, sakadang kuya, uing teh kabita ku patani. Kabita kumaha? Kabita ku cara hirupna, meni asa garna. Geura bae, mun hayang marang dahar, tu kudu kukurilingan heula neangan dahareun cara urang. Beas kari nutu. Atuh deungeuna kari ngala di kebon. Geus puguh sabangsa lalab mah, asal daek ngalana. Kabeh aya di kebonna. Atuh, kudu daek ke bonjang. Mun hayang kitu mah. Nya, kumaha lamun urang ayeuna ngebon nurutan patani. Meureun mun hayang barang hakan teh, teu kudu kukurilingan heula cara ayeuna. Kari ngala we di kebon. Alus tah jang, boga pikiran teh. Ngan melak naon nya nu pantes keur urang. Kulantaran uing mah karsep teh cau, kumaha upama melak tangkal cau. Ih, da uing oge resep kana cau mah. Duanana sapagodos rek melak cau. Tapi di mana melakna? Sakadang monyet nanya. Di dinya we tah, di girang, di sisi leuwi. Di dinya aya tanah kosong. Meujeuna mun ku urang di kebonan teh. Tanahna oge alus deui di dinya mah. Tembal sakadang kuya. Sapuk bae arek kebon cau di tanah kosong sisi leuwi. Ari binihna arek ngalari kebon patani. Kabeneran patanina keur eueuh. Malah dina ayana oge moal ambek sugan ari dipenta bini cau mah. Asal ulah diala cauna weh. Komo anu geus asak ditangkalna mah. Tuluy bae sakadang kuya jeung sakadang monyet teh indit ke kebon patani. Ari sakadang kuya arek melak naonna? Sakadang monyet nanya. Uing mah arek melak anakna we. Har, atuh lila kana buahanana ari melak anakna mah. Da kitu biasana ari melak cau mah kudu anakna. Teu kitu. Uing mah rek melak jantungna we. Cek sakadang monyet. Naha? Ari sakadang kuya, poro teh debeakeun ku sorangan. Yeuh, ari cau teh asalna tina jantung. Anu matak, uing mah rek melak jantungna. Ambeh tereh kaala buahna. Cek sakadang monyet bari semu ngece ka sakadang kuya. Uing mah rek nurutkeun tatali paranti we, melak anakna, anak cau. Heug atuh, sakadang kuya melak anakna, uing melak jantungna. Caritana eta dua sobat teh geus merlak cau di tanah nu di sisi leuwih teh. Sakadang kuya melak anakna, anak cau. Ari sakadang monyet melak jantungna. Saminggu ti harita pelak cau teh ditareang. Sakadang kuya, pelak cau teh geus kumaha? Sakadang monyet nanya. Karak lilir nuwing mah, ari nu sakadang monyet geus kumaha? Geus beukah. Sakedeung deui oge geura, bijil buahna. Cek sakadang monyet bungah naker. Saminggu deui ti harita, maranehna nareang deui pelak cauna.
Sakadangku ya, pelak cau teh, ayeuna geus kumaha? Cek sakadang monyet. Anu uing mah geus biji lepucuk. Ari anu sakadang monyet kumaha? Pelak uing mah, atung-atung eneh ae. Tembal sakadang monyet ngabelehem. Maksudna mah jantung-jantung keneh bae. Beki lila, pelak cau sakadang kuya beki ngagedean. Malah morontot jadina oge. Kawantu tanahna subur. Ari pelak jantung sakadang monyet mah tibatan jadi kalah kaburuk. Nampuyak digembrong laleur. Ning alah uyuk sia mah. Cek sakadang monyet bari nalapung pelak jantungna. Sakadang kuya ukur mesem nenjok kalakuan sakadang monyet kitu teh. Najero hatena mah nyeungseurikeun bari ngagerentes. Dasar kokolot begog, henteu umum atuh melak cau jantung nama. Tah kitu cenah caritana. Kumaha rame atau nepi henteu? Minggun payun di pertemuan katilu, ibu bade ngayakeun ulangan. Ku kituna diajar sing leresnya. Sakitu heula pangajaran kanggo dinten ayeuna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun.